Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dangu di mitra dina pidangan dongeng Sundanya nungka bantun judul handaka mitranya aturang teraskin di kumaha lajeng na ye carita mangga mukia sing janten hiburan baik suksenaus dongeng bahasa janti mangnya itu tong hilap didukung ku disukrep mitra. Atuh supados teu nyangklong teu ngana waktos, urang sami-sami Bandungan kumaha lajengna ieu carita, wilujeng ngadangukeun brung ah. Sedengkeun kaayaan di alam manusia di pasantrena Mama Kiai Sobari. Pikeun batur sakobong nama nyata Gunadi. Batur sakobong nahandaka keur laporan we ka pupuhu santri atawa RT di eta pondok. Sabab nepi ka wanci magrib handaka cenah can aya balik. Nu kebejakeun ngalajukut tapi nepi ka wanci harita can aya mulang. Kamananya mang handak teh teu aya balik ning kapan biasa mah ameh asar ge geus aya balik mang jeuk Gunadi ka Mang Soleh salaku pupuhu santri pok atuh Mang Soleh teh nebalan ay kamana atunya bet lah elodan piraku kamalinaan mah pihak ieu can aya balik tapi benar irit ka ka tempat ngalajukut yang ih laras mang kapanan biasa naon ge kitu tiap 3 poe sakali nya kayak pancen ti mamang ajengan teh ya geun ngurus domba jadi manehna teh ngalanjukut ah nyabang tungguan we nepi ka Isya mah lamun Isya can aya balik urang laporan ka mamang ajengan atau mamang kiai ya ulang paruruh we kamana nah kitu tah kumaha lamun kitu. Ah nyamang lah wangantosan we. Heula. Ngan tetep ya kudu dipilarian meureun. Amun teu uih mah. Ih nyanyi atuh kudu diteang jang. Atuh ari geus kitu mah duanana teh nungguan we kawan Ci Isa. Mang Soleh jeung Gunadi manehna nungguan ngan bae basa. Beres sholat Isya, handak teh can aya balik. Katingali Mama Sobari mah manehna geus aya di majelis. Rek kamimitian harita teh manehna rek ngajar para santrina. Ngan memeh di kawitan harita teh kadatangan ku Mang Soleh. Laporan ngabejakeun yen harita handak teh cenah teu balik-balik nepikeun kabada Isya nu kabejakeun keur ngalajukut. Puguh we atuh pikeun Mama Kiai Sobari manehna ngarasa kaget. Kamana can handak teh? Ay, kamana tuh handak tehnya? Nah bener indit ngalajukut Soleh. Ih, kantenan we, leres Mama. Da mamartosna karencang sakobong namanya eta Jang Gunadi, muhun kitu sian. Angkat ngalajukut. Ay. Malang atuh ari kitu mah nya. Wayah kiwari can aya datang. Wayahna we tareangan. Maneh Soleh salaku pupuhu santri kudu milu taung jawab. Wayahna ajak santri nu sakirana dibutuhkeun yeuh. Pikeun neangan nya. Cek Mama Sobari langsung marentah ka Mang Soleh. Sumuhun mangga. Kenapa aku jisim abdi pada di susu ke tempat ngalajukut? Mohon pilih kuma ona mama. Rik itu matos dipilari jelas penginten ayah antena. Mudah-mudahan weh
si handak teh kapangi. Cukera ini, mama mah rek ngajar we. Gurek di mitian ya pengajian teh. Mangga mama mangga, singjeng jon we lah kan urusan abdi tama. Atuh geus kitu mamang soleh gura giru we ngajakan santri. Nu daek pikeun maluruh. Ka tempat ngalajukeut pikeun. Pastikeun nah aya henteu na eta handaka. Maluruh teh genep urang kaasup harita Mang Soleh jeung Gunadi. Sarerea leumpang bari mawa obor nuju ka tempat anu geus ditangtukeun. Sajajalan bari ngarobrol bae, pok Gunadi teh cacarita. Alah Mang, Bang teang kabalah kulon we lah, teh biasa nama kadinya Mang meureun. Ya sok we urang teh tina kadinya nya. Sugan aya didinya Jang. Sok atam, caangan teh jalanna euy. Urang teh kadinya lah. Kade we rumpil jalanna euy. Ulah rusuhan leupangna. Aya Bang Amang. Ka mana antunya si handaka teh? Teu balik ka kobong segala rupa, moal kabur mah Mang. Cek si Ota manehna boga sangkaan, lamun handaka teh geus kabur ninggalkeun eta pasantren. Bisa jadi euy. Hanya da piraku atuh mun ngalajukut mah hayang kieu can baliknya. Tapi duka teuing lah. Matakna urang paluruh we aya henteuna. Pan kewajiban urang teh. Neangan bisi kumaha euy. Bring atuh sararea muruk ka tempat ngalajukut. Barang tepi sararea ti kadinya teh eueuh sasaha. Eueuh handaka di eta tempat. Kamana atunya? Eueuh sasaha geuning euy. Alanya Mang, kamana atunya? Moal kabur mah. Hanya sakumaha caritaan si Otam? Bisa wae handak teh ninggalkeun pasantren, balik ka lemburna kitu. Nya kabur jeung nama. Eta meureun, beda dititah heula ngurus domba ku Mama Kiai teu sanggupeun. Dikahyangna mah langsung ge diajar ngaji. Tapi kabaran kitu ailaharna. Lamun rek diajar ngaji ka Mama Kiai sabari mah kudae kalangangon euy. Geus euy. Geus puguh eueuh sasaha mah. Eno gancang we urang balik laporan ka Mama Kiai. Da jelas geus eueuh di dieu. Ya Mangga, Angga. Ya Mangga Mang. Atuh sararea. Balik dewe muruk ka pasantren. Teka caturkeun di jalanna harita nu genepan teh geus tepi we di kaponok. Atuh Mang Soleh harita gancang nepungan ka Mama Kiai Sobari. Ngabejakeun hasil dina para taluntikanna di teang ka tempat ngalajukut tetelah handaka teh teka sambak. Lebeng teka panggih. Kitu di harita Gunadi nu maturan Mang Soleh. Wah rengang nyakeun. Yen nu jadi batur sakobongna teh nu ngaran handaka eueuh di tempat ngalajukut bikin Mama Sobari jadi ngarasa kaget teh ka mana cenah eta handaka teh ngan bae ku Mang Soleh teh dibejakeun bawa cenah mulang ka lemburna teh sanggupeun ngajalankeun parentah ti Mama Kiai kudu ngangondo domba tawa embe. Rupina mah muuih ka lemburna mama teh sanggemeun jiga nama. Semuhun di piwarang ngangon domba. Eh, gitu ku tantenya. Tapi ulah waka jangka gitu. Bisi kumaha onam. Hari wang mama mah. Jadi isuk mah wayah nawe. Papai ka tiap lembur. Anu deket eta tempat. Tatanyakeun. Bisi cilaka. Atau wayanu manggihan kamana ngalewas nanya. Tak itu
Mangga mama. Mohon mangga mak lah. Atuh ari geus kitu mah. Da poe isukan mah cenerek ditanyakeun we ka yeung lembur. Anu sakirana deket di tempat ngalajukut. Gancangna carita poe isukan Mang Soleh jeung Gunadi harita ini tuwe ka lembur-lembur. Ditanyakeun ka urang lembur tetela. Tuweuh anu manggihan caurang-urang oge. Atuh geus kitu mah bisa dipastikeun yakin yen handakna teh dianggapna kabur balik ka lemburna. Atuh mamake sobari ge aing ngadenge kitu mah manehanna ngarasa regreg. Lamun nu jadi santri anyarna teh teu kuatin monok di pasantrenna kalau kami lih kabur balik ka lemburna. Ayeuna mah urang caturkeun deui handakan nu aya di pasantren Alam Jin. Anu geus ngamimitian diajar ka Kiai Jalup salaku Kiai atawa ajengan ti Bangsa Jin. Memeh handaka diajar ngaji po Kiai Jalup teh carita. Tos, cicikan-cikan ka dieu, Jang. Maju ka hareup. Mangga mama. Cik handaka bari maju ngesod ka hareup peun eta mama Kiai Jalup. Sanajan can ngarti naharek naon cenah Ki Jaluk bet nitah manehna kadeketan calikna eta Ki Jaluk teh. Atuh santri-santri anu sejena ti Bangsa Jin ukur merhatikeun we ka asup Nyimas Cantring oge sarua. Satu tasna aya dihareupeun mama Ki Jaluk katingali handaka. Peluk tungkul pok kadenge Ki Jaluk teh cacarita deui. Oh, ayeuna mah kaula teh bakal ngajian. Oh hidup yo, ngarah daya tangkapna kuat, ngarah bisa ngarekam non rupa nu diajarkeun kukula. Mangga mama, cik handak kabari unggeuk. Ngarti ayeuna mah pangna dititah maju ka hareup teh rek dician cenah ku eta mama Kiai Jaluk. Saterusna mah Kiai Jaluk ngantelkeun dampaleungeun kana mun-munan handaka. Karasa aya keteran kakuatan nu karasa ku handaka. Kawas aya energi anu sumarambah ka dirina. Satutasna beres ngajiat mah Ki Jaluk nitah handaka balik diwe ka tempat diukna. Tong geus beres ayeuna mah juga diuk deui, Jang. Pun ayeuna mah bandungan. Heuh mama rek ngajar ngaji tah kitu. Atuh para santri jenuh sejena ge sarua saregep. Kitu deui handaka. Sabab hari tang mama Ki Jaluk tenggis ngamimitian ngajar pelajaran ngajina. Sok sanajan pelajaran sederhana beda jeung tikai alam manusia. Ai di alam jin manu diajarkeun teh sacara garis badagna we utamana mah Bangsa Jin ngarah apal aturan hirupna. Taat patuh ngabdi ka Gusti Nu Maha Suci. Jeung deui diajarkeun perkara-perkara ilmu hikmat anu asalna tina bacaan Quran atawa tina ajaran agama, ulah badaek ngagunakeun atawa ilmu-ilmu anu bawa dibawa ku alam jin anu sejena. Kaya keuning ilmu sihir di Bangsa Jin, eta ilmu hikmat nu sumberna tina ajaran agama teh bikin ngalawanan ilmu sihir anu sumberna ti Bangsa Jin anu jararahan. Poe ka poe kitu jeung kitu we. Tapi aneh pikeun handaka mah. Naon rupa nu diajarkeun teh gampang tumerapna ka handaka. Cukup ku ngadengekeun sakali oge. Teh kudu diapalkeun gancang inget, gancang ngarti. Kitu kayaan handaka dina poe harita atawa di waktu harita. Namangsa narima pangajaran ti mama Kiai Jaluk.
Ayeuna urang caturkeun sabadareng sengaji. Harita Ci Cantri ngajakan kaluar ka handak kaluar ti majelis. Nu jadi bapak na nyaeta Ki Cialu. Ci Cantri teh ngadon ngajakan ngobrol ka handak. Aya naon Nyimas? Abdi bade ngobrol atuh Kang. Abdi lina naros. Nah kumaha Akang ayeuna naha ngartos naon rupa nu diajarkeun ku ama teh? Ih, kan tenan atuh Nyimas. Teu Akang mah uga ge aneh. Cukup ku ngupingkeun sakali oge langsung we napel. Naon rupi nu diajarkeun ku Mama Kiai teh? Ya syukur ari kitu mah. Nya kapanan saur abdi oge. Diajari dieu mah beda jeung diajari alam manusia. Tangtos bakal langkung cepet margi ilmu teh. Istilah nama ditransfer we ka sebatna Kang. Dikirim ka memori uteuk Akang. Margi kapanan otak Akang teh parantos disimpenan energi ku ama basa dijiat teh. Mampu pikeun nampi gelombang-gelombang ilmu. Enya sekaligus jual ngarti we. Oge paham. Muhun Nyimas. Anak itu mah mualami Akang ge bakal sagala bisa atuh. Teu butuh waktu anu lami. Ya kan tenan atuh Kang. Pokona mah uih ka alam manusia teh Akang tos pepek ku ilmu pangaweruh najan kudu caramah oge. Tangtos Akang tos siap. Margi kapanan isi kitab ajaran agama segala widang ge aya di dieu Kang. Ari kitab nama namung henteu aya diajarkeun ku ama mah. Kurisi penuhi di perpustakaan. Cobi engke mager Akang lebet ke perpustakaan dirinya seueur kitab-kitab. Anu asalna ti alam manusia. Ku Akang gera baca. Tangtos isi ku sakali maca oge. Tangtos isi na bakal paham. Bakar katalar Kang. Gitu ku tante. Yang tadi dia ge aya kitab-kitab anu ti alam manusia. Muhun atuh Kang. Kapan sawaktos mas santren di Mama Ki Mustofa. Ku ama teh dicanaka dieu hanya disimpen di perpustakaan tapi henteu ari diajarkeun ka bangsa jin mah eta mah khusus kanggo manusia. Kitu ku tante. Muhun Kang. Inya pokona mah engke we eta bagian Akang margi ari diperyogikeun ku urang dieu mah muhun bangsa jin cekap tauhid we secekapna. Oge ngarti sangka taat ibadah ka Gusti nu suci ulah. Kalakukeun hal anu kebiasaan bangsa jin teh anu jail anu sok resep ngagugulukeun. Enya kagorengan tah kitu Kang. Enya atuh kitu mah. Keun Akang rek ka perpustakaan Nyimas. Rek dibacaan we eta kitab-kitab teh. Tara Akang dina waktu anu tirila. Geus paham dina sagala widang ilmu. Tapi nah hari bangsa jin mah kudu diajarkeun ilmu hikmah tunggulnya. Enya kapanan urang dieu mah keseurna teh resep kana ilmu sihir Kang, kagagahan kasaktian. Enya ku ama teh diluyukeun we ayeuna mah diajarkeun anu luyusan ajaran agama, ayat-ayat Quran jeung Asmaul Husna. Supados enya urang dieu teh eling kana hakawasa Kang. Nyatana Allah Ta'ala. Gitu Nyimas ku tante. Ya muhun. Malihan mah Akang oge kapan jadi terang we. Tetela geuning. Tina ajaran agama ge tiasa dianggo aya bidang kekuatan. Enya Kang. Tapi kapan sapa lagi kumaha urangna, kumaha niatna Kang? Da kapan dina Quran teh segala aya atuh. Enya Nyimas. Rupina meureun Akang mualila oge. Akang teh bakal loba kabisa. Mudah-mudahan we tara beres mas santren di dieu. Akang bisa mulang ka alam manusia. Kalian bisa ngamalkeun ilmu beri jeung rek neuleuman ilmu nu leuwih jero ka memakai sebari Nyimas. Enya, pokona mah Akang kudu beres teh di dieu. Akang kudu nuwikeun ka tuntas diajar ka pun bapa. Enya jeung deui. Kusana naha betah Akang cicing di dieu teh. Nyatang tos we Nyimas. Keur Akang mangaraos betah pisan. Ku guri dieu mah sagala dipupujukeun.
Estu benten jeng di alam manusia. Di masa kita perhati perhatosan anak segala katuangan oge mani bisa yogikan ke akang. Peribasana anu tara katuang oge di ma ayah. Anya atukang, nyenuhun we ari betah mah. Abi ngerasa bingah. Upami akang betah di dia. Mudah-mudahan enggak beres wasantri di dia kang. Dan baik upami tos beres mangkege panginten. Ya pun adi teh bakal dititipkan we ka akang. Sakan ngiring mas antren di memakai sobahari. Tapi gua ariku amama sesah dididikna. Laki itu gening seksana jan ama kiai. Nyati bangsa jin. Tapi ari matahan anak mah. Hese. Luka kamana ayana teh ah. Itu we ngablu budak teh. Ah anya. Ken we tak adi nyimas. Nggak sasarangan sarang akang ke alam manusia atuh. Sugan we diditu mah dididiku memakai sobahari. Nya kang. Gak segitu mah. Handa kate balik we ka kobong. Dijajapkeun ku Nye Cantring rek reureuh heula we sabab cenah geus beres pangajian. Heuleuh mitra, urang cekapkeun heula duit ka dinya waktosna teh kapan yeuh. Tu mang bakal neraskeun dina sari anu salajengna. Tong hilap di rojong ku disukrep disukrep mitranya. Atuh mang saheulanan undur salam waktos. Asadayana mugi tiasa kahibur wae dongeng emak kudengeng mang sok cenos basajannya. Tumang salanan undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.